Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui baraya sareng si Neng 966 Saudi nya. Lebet kana ini mah sarapan ya baraya, sanes sarapan. Si Nin bade sarapan. Si Onta di mete angkat damel juga ti tabu opat ada mah sarapan jang anjeunna. Hoyong pizza subuh-subuh belegug. Cek urang luar negeri mah ieu teh french fries. Nah barayanya nu kieu teh french fries. Ari saur urang Cianjur mah ada kentang goreng. Aduh putri mandiri pangpayuna. Saur urang Cianjur mah nu kieu teh kentang goreng cenah barayanya. Tah sini sarapan cenah baraya. Entong ngamam harapan anjing-anjing mah sarapan biar kuat menghadapi kenyataan kehidupan anu beragam-ragam gara-gara virus corona nih nya. Ditemani dengan secangkir kopi Nescafe baraya. Ih mantap pisan tuh baraya. Teu kedah Nescafe nu dikoneko lah nu biasa murah meriah 3 in 1 ning baraya nya. Hadir Bun Lisnah Jari hatur nuhun yuk urang sarapan. Cenah ieu teh gaya-gaya barat cenah. Ulah sok nyangka TKW tara marangih nu kieu nya baraya seueur. Model hamburger, model pizza bosen di Indonesia mah meni dinyinyirin we TKW teh dilaledek cenah can puguh kabeuli can puguh naon bisa ngadahar nu kitu teu pariasaeun di dieu ge ulah unggal poe di dieu mah nya nu kieu teh. Tah nu kieu baraya namina teh cenah french fries cenah nya. Cek bahasa luar negeri lamun cek urang Cianjur mah kentang goreng. Urang bismillahan nya bari ngobrol. Wilujeng enjing anu haladir, urang sarapan yuk daripada ngamam harapan mending sarapan biar kuat menghadapi kenyataan. Bismillah. Kumaha dararamang? Kamari teh aya nu ieu naon teh? Nu ngadamel status. Aduh hatur nuhun jempolna. Tanginas nih terus tabu opat nih mah. Dunungan namanya angkat di dieu namanya tabu genep langkung 10. Tabu genep langkung 10 terus angkat damel dunungan mah. Teu tiasa digabung say. Bucin hadir. Oh hadir hatur nuhun. Saurna teh kieu kamari teh anu ngadamel status. Abdi iqomah cenah nu damel di Emirat, di dieu di Abu Dhabi. Abdi iqomah cenah mati expire. Apa kudu bikin lagi? Kedah harus bikin lagi karena pengalaman si Nin pribadi waktu pulang dari Al Ain nuju galau nih galau kunaon. Pengalaman si Nin pribadi expire iqomah mati 3 bulan. 3 bulan lebih bawel sama majikan ngomong tolong dibaruin hoyong ngiring raos ayo mangga tuh french fries cenah nya saur urang luar nagreg ieu kade nagreg kanggo si Inin sanes nagreg Jawa Barat sanes luar negeri ngan dinagregkeun ku si Inin. Ayeuna si Inin lamun nyebat ka Banggali, Pakistan, Hindi si Inin mah kieu. Namun Hindi disebatna si nehi-nehi si Inin yeuh lamun ngadamel status sok aya nu gagal fokus. Lamun Pakistan ku si Inin disebatna kue pukis. Banggali ya ku si Inin disebatna aci ongol. Tah kade lamun si Inin ngadamel status wegah ngonfirmasi urang luar nagreg eta. Ulah ieu mah ari embung loba nu nge-like nu komen mah cenah. Entong make HP alus make HP cinit-nit we cenah. Hor ari si Inin mah malesna ieu. Urang luar nagreg anu tilu eta. Aci ongol kue pukis sareng naon sareng nehi-nehi males ngonfirmasi teh naon. Good morning tuh Nin, good morning deui lah wilujeng enjing. Males ngonfirmasina naon kena teh lebet kana inbox masihan eceng murudul isukna deui teh naon I love you cenah. Ngaririm we foto teu balalanar tah kitu. Jadi ulah gagal fokus ku status ini nyebutkeun urang luar nagreg sanes nagreg Jawa Barat luar nagreg itu tuh tuh tuh. Tah jadi kadenya baraya anu bade uih upami KTP expire iqomah expire mati kade wayahna bawel kadulungan pengalaman pribados teu tiasa keluar ti airport disangka kaburan.